Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, bertemu lagi dengan Undang Munawar Official Channel, video YouTube yang membahas berbagai masalah agama. Kita sharing berkaitan dengan berbagai ilmu pengetahuan agama. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa di share, di like, dan di subscribe. Dan jangan lupa pula bunyikan loncengnya biar lebih bermanfaat untuk umat, dan wabil khusus untuk saya semakin semangat kalau video ini kemudian menyebar dan menambah wawasan ilmu pengetahuan kepada banyak pihak. Kali ini kita melanjutkan pembahasan atau ngaji kitab kuning, kitab Tuhfatul Murid ala Jauharatit Tauhid, halaman 7 ya, halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu jaa. Nah, yang akan dibahas adalah kalimat jaa. Di mana ada kalimat jaa? Kalimat jaa ada dalam nadom kitab Jauhar Tauhid. Nadomnya begini: ala nabiyyin jaa bit tauhidi wa qad khaladinu anit tauhidi. Nah, jadi di situ ada kalimat ala nabiyyin jaa bit tauhidi, kepada nabi jaa datang bit tauhidi dengan tauhid. Nah, maksud datang itu apa? Maksud jaa itu apa? Makanya di sini dijelaskan wal murad bil maji'i al irsalu. Yang dimaksud dengan jaa, dengan kalimat jaa datang atau kedatangan, bil maji'i dengan kedatangan Muhammad dalam hal ini, kedatangan Nabi dalam hal ini adalah al irsal. Jadi diutusnya beliau menjadi rasul, menjadi utusan. Kenapa? Fa'inal irsal sababun lil maji. Karena diutusnya beliau menjadi rasul adalah menjadi sebab datangnya beliau ke dunia ini. Ya, lahirnya beliau ke dunia ini disebabkan oleh diutusnya beliau sebagai rasul. Wa qad arsalahu Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala telah mengutus Muhammad ala ra'sil arba'in, pada kira-kira usia 40. Ra'sun itu kepala ya, kepala 40, kepala 4 begitu ya. Ila jami'il mukallafi, diutusnya itu kepada seluruh mukallaf, minas saqalain, dari dua yang memberatkan. As-saqalain itu dua yang memberatkan. Tapi yang dimaksud di sini adalah al insu wal jinnu, yakni jin dan manusia. Jadi Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah sebagai rasul pada usia sekira 40 tahun kepada seluruh mukallaf dari bangsa jin dan manusia. As-saqalain. Jadi jin dan manusia itu diberi nama, diberi istilah saqalain. Kita barangkali pernah mendengar dalam salah satu bait qasidah burdah, Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, gitu kan? Jadi Muhammadun sayyidul kaunain. Muhammad itu adalah penghulu kaunain, itu dunia dan akhirat. Gitu. Dunia dan akhirat itu kaunain, dua, berarti kan dunia dan akhirat. Wasaqalain, dan dua yang memberatkan. Ternyata yang dimaksud adalah saqalain itu, dua yang memberatkan itu adalah bangsa jin dan bangsa manusia. Kenapa bangsa jin dan bangsa manusia disebut saqalain, dua yang memberatkan? Sumia bidalik
diberi nama sakolain, dua yang memberatkan, li'annahuma athqala al-ardo, karena keduanya jin dan manusia itu memberatkan bumi, baik sebagai populasinya, karena populasinya terus semakin bertambah. Wakila, dan dikatakan pula dengan istilah itu lithaqlihima bidunubi, karena beratnya dosa dari bangsa jin dan manusia, sehingga disebut sakolain. Wakila, dan dikatakan pula lithaqli mizanihima bil hasanah, karena beratnya timbangan keduanya jin dan manusia bil hasanat dengan kebaikan. Nah, jadi disebut sakolain karena keduanya memberatkan bumi, yang kedua karena keduanya berat dengan dosanya, dan yang pengertian yang ketiga keduanya berat dengan kebaikannya. Nanti akan lebih jelas lagi dengan mengikuti terjemahannya. Kemudian tadi ada kalimat Ra'sul Arba'ina Sanah, pada usia 40 tahun. Ini banyak perbedaan pendapat, dan di sini dijelaskan dalam kitab ini ya, yang dimaksud dengan Ra'sul Arba'ina Sanah wa ta'bir bi Ra'sil Arba'ina yufidu annahu bu'isa inda stikmaliha min ghairi ziyadatin wala nuqsin. Jadi ada yang mengatakan bahwa benar-benar usia Rasul Nabi Muhammad diutus pada usia 40 tahun dengan sempurna 40 tahun, min ghairi ziyadah wala nuqsin, tanpa ditambah tanpa dikurang, jadi pas 40 tahun. Tapi kemudian berkembang beberapa pendapat. Ada pertanyaan, apakah Muhammad diutus sejak lahir? Fi syahril wiladah, pada bulan dilahirkannya, berarti bulan Rabiul Awal, atau kama qala ba'dhum, sebagian mereka ada yang berpendapat kana ibtidaul wahyi bil manam, atau sejak beliau menerima wahyu. Ketika mendapat wahyu itu berarti bulan Ramadan mendapat wahyu. Nah, nanti akan dibahas yang dimaksud dengan 40 tahun dengan berbagai pendapat para ulama. Kemudian juga akan ada pembahasan diutusnya Rasul terkait turunnya surat Al-Quran. Pertama surat Al-Alaq, ini yang membahas terkait dengan beliau Muhammad diutus menjadi Rasul pada usia 40 tahun, dikaitkan dengan turunnya surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu 5 ayat pertama surat Al-Alaq. Itu ada yang mengatakan bahwa sejak menerima wahyu itulah beliau diutus menjadi Rasul. Ada yang mengatakan bukan itu adalah nubuwah. Ayat itu menunjukkan ia diutus sebagai nabi, belum diutus sebagai rasul. Tapi diutus sebagai rasulnya adalah ketika beliau menerima wahyu surat Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir kum fa'angzir. Di situ ada kalimat kum fa'angzir, dan bangunlah dan beri peringatan, atau salatlah dan beri peringatan kepada yang lain. Nah, pada pembahasan video yang lalu ada yang dibahas terkait dengan perbedaan nabi dan rasul, perbedaan nubuwah dan risalah. Nah, sehingga di sini ada perbedaan pendapat terkait dengan apakah sejak menerima Al-Quran surat Al-Alaq atau menerima ayat Al-Quran surat Al-Muddathir. Dengan kata lain, apakah kenabian dan kerasulan Muhammad itu berbeda waktu atau berbarengan waktunya? Akan dibahas juga di sini. Makanya nanti ikuti terjemahannya. Kemudian ada juga dibahas tentang 40 itu adalah
hampir semua nabi, walaupun tidak semua, hampir semua nabi menerima atau diutusnya menjadi nabi, menjadi rasul itu pada usia 40 tahun. Wa innama kanal irsal ala ra'sil arba'ina li'annal adah al mustamirrah fi maqdumil anbiya aw jami'ihim. Nah, jadi kebanyakan nabi, kebanyakan rasul diutus pada usia 40 tahun. Tapi nanti dijelaskan ada nabi yang sejak kecil sudah diutus sebagai nabi. Ada yang melebihi usia 40 tahun baru diutus menjadi nabi dan rasul. Siapa saja nanti ikuti saja terjemahannya. Jadi ketika menyebut bahwa hampir semua nabi atau rasul diutus pada usia 40 tahun itu tidak berarti ada dalil umpamanya manubiya nabiyun illa ala raqsil arba'ina sana. Tidak diutus atau tidak diangkat menjadi nabi seorang nabi kecuali pada usia 40 tahun. Tidak begitu. Jadi itu hanya kegaliban saja, hanya adat, hanya kebiasaan saja. Tapi nanti akan dibahas oleh para ulama dan di sini ada walaupun bagi kita kan ya soal lebih dan kurangnya serahkan saja kepada Allah. Yang penting yang paling masyhur adalah bahwa beliau diutus sebagai nabi, sebagai rasul adalah pada usia 40 tahun. Lebih dan kurangnya kita tidak terlalu mempermasalahkan. Tapi di sini sebagai suatu kitab dan kajian ilmiah ada juga dibahas. Karena itu penting untuk mengetahui, terutama bagi para ustadz, bagi para mubaligh, penting untuk mengetahui pembahasan ini. Demikian, terima kasih atas perhatiannya dan ikuti terjemahan atau istilahnya ngalogat oleh Kiai Solih Ahad pagi pukul 6 sampai pukul 8 di Masjid Agung Baitur Rahman Kota Banjar. Selamat mengikuti, semoga bermanfaat. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Hadirin hadirat jamaah pengawasan muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah takdir Allah Subhanahu wa taala nepangkeun deui urang sadayana dina kagiatan rutin pengawasan Ahad pagi. Kalayan dina kaayaan sehat walafiat insyaallah. Mergi sakitu urang sasarengan naraskeun di hanca pangaosan Rati Payun Jawahar Tauhid dina halaman 7 ya ganteng dan pabriknya. Kalau hujaannya Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu ja'a dawuhan musannif lafaz ja'a datang ilah. Hadhil jumlatu hariya jumlah sifatun eta jadi sifat linabiyin pikeun lafaz nabi. Ja'aan datang itu nabi. Kama seperti perkara huwa anu harima al-qaidatu eta qaidah min annal jumlah dinasanya na pirang-pirang jumlah ba'dan nakirati dinasabada pirang-pirang isim nakirah sifatun barana eta jadi pirang-pirang sifat. Waqad qayyada jeung nyata ngayida
saha an-nazimu anu nanadom hadhil jumlata kana ieu jumlah biqaulihi ku kasauran nazim wa qad khalat dinu anit tauhidi aya redaksi matan dina nadom wa qad khalat dinu anit tauhidi wa qad khala jeung nyata kosong naon adinu agama anit tauhidi tina tauhid pernah kosong tina tauhid lianau karena sanyana ieu kaul halun eta jadi hal min fa'ili ja'a tina fa'il lapad ja'a wal halu bari ari hal qayyidun eta ngayidan bi amiliha dina amil na itu hal pasorot mangka jadi naon asifatu sifat bihadal itibari kana ieu rekenan mukhassasatun eta ditangtukeun lil mausufi pikeun mausufna wa qasiratun jeung anu wungkul lahu pikeun mausuf ala nabiyina kan nabi urang sadayana sallallahu alaihi wasallam lianau karena sanyana kalakuan lam yakti eta teu datang saha nabiyun hiji nabi bitauhidi kalawan mawa tauhid bihali khuluwid dini dina tingkah kosongna agama anit tauhid tina tauhid ila nabiyuna kajaba nabi urang sararea sallallahu alaihi wasallam wal muradu jarang dimaksud bil maji ku kecap jaa tadi datang nabi maksudna al irsal diutus jadi utusan patafsiru mangka ari nafsirana namaji bihi ku irsal tafsir muradin eta tafsiran murad tafsir maksud jadi maksud datang nabi teh diutus nabi lianau karena sanyana ieu tafsir eta tafsirun bisabab tafsir kana sabab Fainal irsala karena sanyana irsal ngutus eta sababun jadi sabab lil maji kana datang bang arsala balik tangutus Allah ilaihim ka itu langkung qad arsala kana bisa Allah taala ala roksil arba'in dina pokok 40 kepala 40 naonana sanatan tauna ila jami'il mukallafin kasakabeh jalma mukallaf jadi hari lahir nama Islami 40 tahun ke belakang tapi irsal nama tos 40 tahun awal sangat minas sakolain di bangsa jin jeung manusia asal nama beungberat dua mukalafina ti bangsa beungberat dua jin jeung manusia ai al insi tegasna manusia wal jinni jeung jin yang paling pokok karasulan Kanjeng Nabi Muhammad teh kanggo bangsa jin jeung bangsa manusia sumia dingaranan insi wal jin manusia jeung jin bidalika ku kecap sakolayan lianahuma karena sanyana ieu jin jeung manusia
sakola eta ngabeungbeuratan jin jeung manusia al ardo kana bumi. Jadi disebut beungberat dua sebagian pendapat gitu. Sabab ngabeungbeuratan bumi. Jin manusia ngan bangsa jin mah teu katingali jugrugna. Wakila jeung dicaritakeun lisaklihimai karena beratna jin jeung manusia bidunub ku pirang-pirang dosa. Jadi disebut sakolaen teh sabab nu baroga dosa bangsa jin jeung manusia. Jadi ngabeungbeuratan bumi ku dosa. Jadi kieu eta mah yang introspeksi diri. Ulah nepi ka hirup ngabeungbeuratan bumi ku dosa. Wakila jeung dicaritakeun deui naon lisak limizanihima karena beratna timbangan jin jeung manusia bil hasanati ku pirang-pirang kasaya. Ieu mah memberikan harapan ya. Jadi beratna ku kasaya. Wa kharaja jeung kaluar bisa kolaen ku ketap sakolaen saha al malaikatu para malaikat. Itu kaasup malaikat tasanes sakolaen painau karna sanyana kalakuan lam yursal eta teu diutus nabi ilaihim ka malaikat irsalat taklifin kalawan utusan anu sifatna taklif. Muka taklif makan jin jeung manusia, jadi malaikat bebas taklif. Bal arsala barik tangutus Allah ilaihim kaitu malaikat irsalat tasyrifin kalawan ngutus bentukna ngamulyakeun. Jadi teu aya pamerdi, teu aya hitop anu disampaikeun ku nabi ka bangsa malaikat, anu aya tasrif ngamulyakeun. Li anna ta'atahu karena taatna malaikat mah jabaliyatun eta bangsa watak. Jadi nalurina kitu diciptakeunana ku Allah para malaikat mah naluri taat. Instingna taat gitu. Beda jeung manusia kamana daek aya nu taat aya nu teu taat. Jadi taatna teh geus jadi watak. La yukallafuna teu diperdi malaikat biha ku taat. Jadi geus teu kudu di komando ditutah-titah deui. Da watakna ge taat. Beda jeung setan belis watakna teh maksiat goreng. Wa hadza jeung ari ieu kaol wa eta ari hadza alladzi eta anu itamada anu tatagenan kana ladzi saha ar-Romli Syekh Romli bisarhil minhaj dina sarah minhaj. Jadi nu berpendapat yen taatna malaikat jabaliyah teh pendapat Syekh Romli. Wa khalafa jeung ngabedaan muka Romli ka Syekh Romli saasa Ibnu Hajar. Syekh Ibnu Hajar. Wa ibaratuhu jeung ari ibaratna Ibnu Hajar bada qaulil musannif sabada kasauran musannif abduhu wa rasuluhu. Lafaz abduhu wa rasuluhu likafati sakolain al insu wal jinnu eta manusia jeung jin izmaan kalawan izma rempuk para ulama makluman nu dikanyahokeun minadini tina agama bidoruro kalawan nemrah geus maklum yen nabi diutus pikeun sakolaen payapuru atuh kukur saha munkiru anu inkar kana itu kaol likapati sakolaen
Wakada jeung eta nya kitu deui al malaikatu ari malaikat kama seperti perkara rojahan mengumpulkeun kana nama sahajamun muhaqqiqun golongan ahli tahqiq kabeh kasugi seperti Syekh Sugi waman jeung jalma tabi'an nuturkeun manhu kasugi warodu jeung ngabalikeun itu kemana sana jamana jamun muhaqqiqun alaman kajalma khalafa nujulayaan man dalika kana itu kaul ila akhiri ibaratihi nepi ka akhir ibaratna sasuki wa takbir jeung ari ngabahasakeun biroksil arba'in dina awal 40 yufidu eta maidahkeun takbir annahu kana sanyana nabi Bu Isa eta diutus nabi ing dastik maliha dina nalika sampurnana arba'in min beri ziyadatin wala naksin tina teu tambah jeung teu kurang pas 40 tahun wawari kaul eta as-sahih kaul sahih berarti kian alladzi anu alaihi anu netepan kana ieu ladzi al jumhur ari jumhur ulama walakin hadza jeung tatapina ari ieu layatimu eta teu sampurna hadza ila laukana kajaba lamun bukti naon al biksatu diutus bisyahril wiladah eta dina bulan kelahiran ma'anal masyhura sarta sanyana nu dimasyhurkeun annahu eta sanyana nabi ulida eta dilahirkeun nabi fi rabiul awal dina bulan rabiul awal kaul masyhurna eta wa Bu Isa jeung diutus nabi fi ramadana dina bulan Ramadan awal utusan teh Ramadan kan jadi kuha Hira aya malaikat Jibril teh dina Ramadan palahu ta eta tetep pikeun nabi hina baksa dina nalika diutus teh arbauna hari 40 naonana sanatan tahun-tahunna wanis kusanatin jeung setengah tahun berarti 40 tahun setengah pergi dihitung tina Rabiul Awal, Rabiul Tsani tuluy Jumadi awal, Jumadi akhir, Rajab, Rewah, puasa itu jadi lebih genep bulan cenah. Ingkana lamun bukti naon al-ba'su diutus fi Ramadana eta dina bulan Ramadan al-waqi anu tumibah pada sanatil mutamimah sabada tahun menyampurnakeun lil arba'in kana 40 tis'atu wasalasun atawa 38 wanis jeung setengah. Jadi aya kemungkinan 38 tahun setengah atau 40 tahun setengah. Lamun mudah lahir bulan Mulud diutus Ramadan. Jadi bisa mundur, bisa maju. Gitu tak kesinan teh. Beda jeung lamun lahir Mulud diutus Mulud pasti bakal jejak cenah. Lantaran diutus na Ramadan aya kemungkinan kurang setengah tahun tina 40 aya kemungkinan leuwih. Itu cekawal anu nerangkeun eta nya urang tarang budak-budak nepi ka lobadinya lah. Pokona mah percanten 40 tahun cenah kurang leuwih saeutik biasa ya. Itu jadi masalah. Kan aya ulama nepi ka budak-budak nepi ka lobadinya gitu. Ingkana lamun bukti naon al-ba'su diutus eta fi Ramadan al-waqi fi asna'i sanatil mutamimah dina tengah-tengah tahun sampurna lil arba'in. Paman maka saja makola anu nyarios geutman arba'una sanatan
40 tahun naonana sanatan tauna alqa tah ngalagakeun man al kasrah kana kasrah pupus itu nya alal awal kana nu kahiji wajabaro jeung nambah pupus wajabaro jeung nambalan man kana ieu kasrah alasane numutkeun nu kadua waqala sabaduhum sawareh ulama kana bukti naon ibtidaul wahyi mimiti wahyu bil manam eta ku ngimpet birobiin dina bulan mulud wa makasa bulan Rabiul Awal jeung cicing nabi sitata asyurin dina salami genep bulan kadalika nya kitu deui bil manam. Jadi di hari teh geus mulai datang wahyu ngan berbentuk impian-impian. Waman jeung saja maqala nu sasaurat man kana bukti naon ibtida'u mimitina wahyu fi Ramadana eta di bulan Ramadan aroda tah ngamaksud man maji Jibril kana datang na malaikat Jibril yaqdotan bari dina kaayaan nyaring. Jadi selama 6 bulan timulud ka Ramadan mah berbentuk mimpi, hari dina Ramadan mah geus berbentuk nyata Jibril mawa wahyu. Rasulna nyaring. Paroja mangka balik naon al khilafu perbedaan antara nyaring jeung ngimpi. Labdian eta bangsa labdi, cuma beda lapat hukum. Wala kasro jeung teu aya peupeus eta tetep. Wasohih jeung ari kaul soheh anna nubuwatahu eta sanyana kanabian Nabi sallallahu alaihi wasallam wa risalatahu jeung karasulan Nabi muktaronatani eta nu babarengan duanana cekaul soheh ya. Jadi nya nabina di usia 40 tahun nya rasul ge di usia 40 tahun ya gitu. Muktaronatani ceuk kaul sahih. Wa qala Ibnu Abdul Bar wa ghairuhu jeung lian di Ibnu Abdul Barri arsala ngutus ka Nabi saha Allah lama balagha samang-samang sadugi Nabi salah sawa arba'in kana 43 naonana sanatan taunan. Aya nu berpendapat 43 tahun. Bakanat maka bukti naon anu nubuwatu kanabian sabiqatan eta nu miheulaan ti heula binuzuli Iqra kana turuna surah Iqra ayat Iqra al-alaq hiji. Berarti lebih awal Nabi cek pendapat ieu daripada Rasul. Wakanat jeung bukti naon arisalah risalah biamrihi eta ku diparentahna Nabi bil ingdar kana nyingsieunan lama najalat samang-samang salunsur naon ayatul mudathir ayat al mudathir ya ayyuhal mudathir teh bahwa tahari Nabi fi zamani patrotil wahyi dina zaman pegatna wahyu nabiyun eta nabi la rasul lain rasul. Jadi kakara ikroma eta mah kakara diangkat jadi nabi ceuk nu pendapat nu kadua. Ai jadi rasul nama tah geus aya ya ayyuhal mudatsir kum paangdir. Eta kakara bertalian jeung umat gitu. Wa ajaba jeung ngajawab sah al-qailun anu sasauran bil awal kana nu kahiji bi anna ayatal mudatsir kana sanyana ayat mudatsir bayanun eta penjelasan lil murad kana nu dimaksud min surat Iqra tina surah Iqra. Jadi lain beda masalah eta mah pembuktian penjelasan tina Iqra teh bagianana al-mudatsir. Liana makna Iqra liana makna karena sanyana makna Iqra ala qaumika eta Iqra ala qaumika
kudu macakeun anjeun ka kaum anjeun makana perkara sanubayinu nu bakal ngajelaskeun kami hukana ma laka ka anjeun. Wa inna makana jeung pastina bukti naon al irsalu utusan ala roksil arba'in aya dina awal 40 tahun li'anal adatal mustamirah karena sanyana adat anu tumetep lumayang nu berlaku timakdomil ambiya dina gegedena para nabi bahkan au jami'ihim atawa sakabehna anbiya kama seperti perkara jajaman nu ngamistikeun bikana ma bisani saha kasiruna ulama loba. Jadi 40 tahun teh dianggo ukuran adat kebiasaan seseueurna para nabi rusul diutusna teh dina usia eta 40 tahun. Masa-masa kematangan berpikir seseorang, kedewasaan seseorang. Ijal teh lamun ti ngongorana rada ngaco, engke tingali we geus usia 40 tahun kaditu rek robah mah gitu. Itu geus mulai masa pemikiran dewasa. Koloteun geus leungit urna adat sifat bubudakeunana. Kematangan berpikir seseorang usia 40 tahun. Tapi kadang-kadang cenah hati-hati beger kadua ge datang ke usia 40 tahun. Keur lalaki. Jadi servisna kudu langkung di dangdosan para istri. Kan jarang ya jalan poligami di usia 25 tahun kan jarang. Rata-rata 40 tahun kan itu. Ada sematang. Sematang nih. Ekonomi geus mulai matang kan gitu. Pikiran matang. Nu aya di bumi geus mulai redup. Nu di luar daun-daun muda. Minum eta tisawareh kasirun Syekhul Islam ari Islam fi hawasil baydawi dina hawasil baydawi. Wa inna mastadalu jeung pastina ngalap dalil jeung kasirun bil adatil mustamirah kana adat anu tumetep lumayang 40 tahun teh walam yastadilu jeung teu ngalap dalil kasirun bihadisi manubi nabiyun ila ala roksil arba'ina sana teu ngalap dalil nu eta cenah. Jadi nu dianggo dalilna adat biasana usia 40 tahun gitu. Tapi teu nganggo hadis manubi nabiyun teu diangkat nabi saha nabiyun hiji nabi ila ala roksil arba'in kecuali dina awal 40 tahun. Li adibnil Jauzah karena Ad bin Jauzah lahu eta tetep pikeun bil maudu'at dina pirang-pirang anu dipernahkeun wa dzakara jeung nyarioskeun sa alamah Asy-Syaikh Al-Amir wal alamah Asy-Syaikh Asy-Syanwani annal haqqa kana sanyana haq anna hadasinna eta sanyana ieu taun teh golibun eta nu golib pakot wungkul pinubuwah dina kanabian. Jadi bahasana gagalina gitu. Pengangkatan kenabian kerasulan teh dina usia eta. Wa ila jeung lamun teu golib kan pakot nubiah nyata diangkat nabi saha Isa warupiah jeung diangkat Isa ila sama ka langit qoblahu dina samemeh arba'in wa umruhu wa kana jeung bukti naon umruhu yuswana nabi Isa salah sawasalasin eta 33 naonana sanatan dugi ka diangkat teh. Berarti jadi nabi jadi rasulna sebelum usia 40 da teu dugi kana 40 tahun lagi. Wa nubiya jeung diangkat Nabi Yahya, Nabi Yahya sobiya. Dina kaayaan budak keneh Nabi Yahya. Binaan karena ngadegeun ala anal hukma. Kana sanyana hukum alladzi anu uti
anu ngadatangkeun kami kana hukma sobian bari dina kaayaan budak anu buatu eta kanabian. Ini dimaksud hukma teh anu buat. Lakin dakaru tetapi nyarioskeun kasirun fi hawasit tafsir dina sisi tafsir naklan kalawan mindahkeun anil mawahib anna hada kana sanyana ieu masalah khilafut tahqiq eta ngabedaan kawal tahqiq. Wa qulu jeung sasauran kasirun as-sahih ari pendapat kawal sahih anna Isa eta sanya Nabi Isa marupi'ah eta teu diangkat Nabi Isa ila ba'da mudi samanina sana kajaba sabada liwat 80 naonana sanatan tauna minan nubuwah tina kanabian. Aya pendapat lain terjadi angkat nama geus usia 80 tahun. Wa ba'da nuzulihi jeung dina sabada lungsurna Nabi Isa minas sama ti langit ya isu hirup Nabi Isa arba'ina 40 naunana sanatan tauna. Jadi ieu kawan nyebatkeun diangkatna usia 80 tahun teras aya di langit buka di mana isukan nalika turun deui sateatan kiamat cenah hirupna teh 40 tahun. Tah eta masa-masa eta masa bagus, masa hebat anu kadituna masa ngacor pada teu aya Nabi Isa. Wala yuradu jeung teu ditolak naon qaulu ta'ala fi haqqi Yahya dina hak Nabi Yahya wa atainahul hukma sabiyya jeung ngadatangkeun kami huka Yahya al hukma kana hukma teh tadi di tafsiran nubuwah kanabian sabiyan dina kaayaan budak keneh surah Maryam 12 li'anal murada bil hukmi karena saya dimaksud ku kecap hukma al ilmu eta ilmu wal ma'rifat lan buah sekolah lain ya. Jadi eta mah hukma dirinya mah lain kanabian tapi ilmu jeung kamarifatan lan buah. Wala yuradu jeung teu ditolak aya naon qaulu ta'ala hikayatan karena ngahikayatkeun an Isa ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya ngadatangkeun Allah kakuring kana Alkitab jeung ngajadikeun Allah ni kakuring nabian kana jadi nabi Maryam ayat 30. Ya nau karena sanyana ya kawan minat takbiri eta tina ngabahasakeun bil madzi kana nu geus kaliwat anil mustaqbal tina anu bakal datang. Al hadi qauli ta'ala netepan patokan dawuhan Allah Ta'ala ata amrullah ata bakal datang naon amrullah keputusan Allah. Jadi lain ata geus tapi bakal datang sabab kiamat lagi acan. An-Nahl ayat 7. Wa mana abil mana ja'alani nabiyyan ngajadikeun Allah kakuring nabiyan kalawan jadi nabi fi ilmihi dina panguningan Allah. Hadza anu ieu wa waqa'a jeung tumiba fi kalami Sayyid Ali Al-Khawas naon anna nabiyya sanyana nabi nubi'a eta diangkat nabi fi min sigharihi dina waktos alitna nabi yang disebutkeun ti budak walalau buah-buah ieu Syekh Sayyid Ali Al-Khawas aroda eta ngamaksud Sayyid Ali Al-Kamal kana sampurna wa tahayyu'ah jeung sawis-sawis kama dakaro seperti nyarioskeun kana masal alamah al-amir wallahu a'lam bil haqiqah hakikatna mah Allah ulang kuningan ta'rifu ilmi tauhid mulai karena permasalahan bersangkutan saudara